Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah mitra dangu sadaya, ayeuna patepang dangu deui sareng Mang Ridwan dina acara Dongeng Sunda. Dina jejer cariyos nyaeta Curig Nagih Pati. Bagian anu kaopat karangan Rudi Yansa. Supados tenyang kolong ting kana waktos mangga urang kawitan. Sanges harita si Udel jeung Mang Ade Conim bebersih. Manehna duaan pating gardig nuju ka tempat pemakaman. Dibarengan ku sora-sora sasatoan utamana manuk, ricit patemalan jeung baturna. Angin leutik ngahiliwir nebak kana badan anu karasana matak seger jeung matak adem. Harita teh si Udel jeung Mang Ade Conim lempangna rurusuhan bisi kaburu tinggalin di pemakaman. Nah Mang, teu kabumi heula nya, betul langsung ka pemakaman wae. Udel tumanya ka Mang Ade Conim harita teh. Nya puguh jang, Mang teh ngahaja ieu teh. Henteu muru ka imah heula, sabab Mang bisa nebak yen ayeuna kabeh jalma ngalantur layon. Nyata maksud Mang teh bisi kaburu rarengse kitu. Oh, kitu nya Mang. Hayu tuh jang, urang tulikeun deui lempangna. Urang rada gancangan. Nya mun, mangga tuh Mang. Ceuk Udel. Jeung memang bener deui. Ijiran Mang Ade Conim teu nyalahan. Tetela bener pisan di pemakaman teh geus loba jalma nu ngajajabkeun layon si Karman ka kuburan. Nu sakedeung deui ge rengse layon teh dikubur. Sarta nalika duaan pas geus nepi ka tempat tujuan, Mang Ade Conim langsung aug jeung jalma loba. Bi Aci, pemajikan Mang Ade Conim, harita teh rawah riwih. Bari terus tumanya ka nu karak anyar datang. Ih, ari apana? Nganun kamna heula ieu teh. Aduh. Layon budak geus rengse dikuburkeun ka karek jebul datang. Mahiwal teuing taeun teh. Ceuk Bi Aci nyarita teh bari jeung sedih campur jeung bersin tuluy. Mang Ade Conim harita ngawalon ka Bi Aci. Ih, akang teh tadi aya paruh heula ieu ka Jang Udel tadi teh. Geus kitu, akang ngajugjug ka dieu ngan di jalan aya anjing we nyerintil bari ngagogog. Atuh akang teh harita nyokot batu bari ditimbul we eta anjing teh da keuheul. Ngan eta batu teh barang ditimbul kalaka mentog keuna kana sayang engang. Atuh ger we harita teh engang teh ngudag deui ka akang jeung ka si Udel. Atuh akang teh lumpat di paparetota. Kulantaran engang beuki geseng, nya akang jeung si Udel teh kapaksa we loncat kana balong. Anu kabenaran harita aya balong gitu. Nya siap kejebur we matak ieu akang bararasuh kitu tah pangna akang lat datang ka dieu teh eta Aci. Nu matak maneh tong hambek ka urang, ka akang atuh Aci. Ih, atuh arek teh amba kumaha ari kami Aci. Ieu bakat ari geus kieu teh. Ari akang tadi teh kumaha ieu teh? Cik atuh cing mikir akang teh da geus kolot ieu. Apan geus kolot kitu. Jeung deui eta pipi gararemep, puguh ning awak marang cucut eta bararasuh kitu. Kami mah teu percaya diudag ku engang. Aslina swear kami mah teu percaya. Sok sing jujur, sigana mah geus garalut sababna beda katingalina eta beungeut gararemep. Harita Bi Aci terus nyeser ka Mang Ade Conim. Dumeh eta pipi Mang Ade Conim bet bareureum jeung semu garareuneup. Tapak neungeul sigahna teh. Teg we hate Bi Aci harita yen Mang Ade Conim teh tos garelut jeung si Udel. Ari maneh saha bari nage nu garelut yo. Yo maperah tadi we. Meureun
didagor kana batu pas ngagejebur kana cai. Ti kosewad tadi teh. Lain lain gelut gitu tah. Harita Mang Ade Conim ngangles nutupan anu sabenerna. Kami mah teu percaya ieu. Nyakun we atuh ari teu percaya mah. Akang ge bari ge teu maksa. Jeung tanya we atuh tah ka si Udel bari ge ari teu percaya keneh mah manehna. Anu jadi saksi hidup tah manehna. Sabab manehna bareng jeung akang tadi teh ka dieuna oge. Manehna bisa dijadikeun saksi tah. Akang aslina henteu ngabohong, aslina akang mah. Harita salaki jeung pamajikan ngadon parere omong harita teh. Sedengkeun ari Bi Acih bangun anu geus embungeun ngaladenan deui kana caritaan anu jadi salakina. Katambah era deui loba jalma anu marelong harita teh heran meureun ka maranehanana. Tug tepi ka geus tur balikna oge ka tempat ti tempat pemakaman teh. Sedengkeun Bi Acih mah tuluy we baeud manehna nepi ka balik ti pemakaman teh heueuh ka Mang Ade kitu. Pas dugi ka bumina hing weh cerik eta Bi Acih teh ka mitohana. Ku mitohana gancang atuh diupahan. Keun Nyai, sing sabar anak king. Anak maot tong dibeungbeuratan. Tong dibeungbeuratan bae karunya. Da kumaha tuh Nyai? Ngaranna umur mah Nyai. Unur-unur dina batu geuninganan cekolot oge saeran dina kitu ja. Da umur mah teu tangtu ieu. Pangeran moal bebeja. Erek bebeja kumaha Nyai? Sabab da nu bogana kitu pangeran mah. Matak sing sabar we ayeuna mah kudu tumarima kana kadar jeung nasib anu karanapan ku anak urang kitu tah. Anggur mah doakeun ku Nyai sing ditarima iman jeung Islamna kitu tah hari ceuk emak mah. Mah sanes kitu mah. Tapi ieu mah persoalan Kang Ade anu siga leleda ka anak teh datang elat bari irang cucut kitu oge deui. Kitu gede bari bersihin bae di kunaon ieu teh asa aya nu nyocokan ku eta gaang siga mah irung teh aduh ampun. Bari jeung gararam mah eta na banget teh siga-siga geus gelut. Coba atuh taros geraku emak. Tinggal pipina geraku emak. Tembal Bi Acih anu ceurik emok harita teh gigireun dipan nyang hareup ka mitohana. Nyai. Nah, kunaon deui? Kalakuan si Ade teh cenah. Nyaho aja papait, bet kitu peta. Keun Nyai sing sabar, keun kumaha urang omongan. Manehna bisi gelut gara-gara anak anak urang gitu si Karman maot. Mohon mah. Bakat abi mah masuk ieu bae ting kunaon ieu teh geus bakat meureunan. Nyai keun bae Nyai. Ciklanan atuh. Ke urang omongan heula. Ceuk mitoha Bi Acih bari gancang keluar ti jero kamar neangan Mang Ade Conim anu kabenaran keur diuk di bale-bale sorangan. Eta kunaon maneh make jeung pipi meuni bararengap kitu geuningan. Geuneuk deui kunaon maneh teh yeuh. Indung Mang Ade ngamimitian tumanya ka Mang Ade harita teh bari gek manehna oge diuk dina bale-bale. Wah, labuh mah ieu teh tadi lain labuh itu ngahaja we ngagejeburkeun sorangan kana balong sabab kuring teh diudag ku engang kitu. Da aweuh deui atuh iwal ti kudu kana balong. Bareng tadi kira jeung si Udel kituna teh. Kituna teh bareng jeung si Udel tadi teh. Sia mah. Eta mah kuring mah teu percaya. Siga-siga tapak gelut eta mah. Jabab sia anu jujur. Maneh teh gelut jeung saha pamali ulah
ulah ngabohong ka kolot mah ye mata kawalat ke. Harita Mang Ade Conim rada ngeluk dikitukeun mah mung meureun manehna ari kawalat mah rada asa-asa Mang Ade Conim teh manehna antukna Mang Ade Conim ngaku nya mah kuring teh tadi tas gelut gitu mah tapi tong tarik teuing mah misi kadengian ku si Acih. Baruk galut jeung si Udel maneh teh nya. Nah dendam meureunnan maneh teh ka si Udel bera si Karman maot pas keur babarengan jeung si Udel nya. Ngurus tuh nyung maneh teh euy. Kawas lain kolot bae. Nya mah hampura we atuh mah tong tarik teuing atuh. Sabab kuring geus ngomong tadi ka pamajikan yen 3 burus kana eta kana balong. Sia mah bakat ari geus kitu teh. Nya mah da sabar mah kuring ge mung kikituan teh tapi da kuring teh ngerasa haduul. Si Karman tapi kahantu gara-gara gaul wae jeung si Walak tah jeung si Udel. Mata tadi teh ku kuring wah dipegat we di jalan teh. Sarta di tarajang gitu rek di binasa tah ku kuring teh. Gitu kusabab kuring teh panas gitu anak kuring si Karman tapi kahantu na gara-gara jeung si Udel tak kitu mah ari nu sabenerna mah. Ambuing ngurus tuh nyung ari maneh kalakuan teh maneh ngaco kitu kolot-kolot poloan barina oge maneh mah pabarian ambak bae main gelut jeung gelut tiba heula teh ye. Nya mah hampura tuh mah udah ade oge rumasa salah ayeuna mah sarta kuring janji mah rek ngarobah adat. Tembal di Mang Ade beuki ngeluk tungkul we harita teh liar ibarat buuk menang mabuk nalika dicaritaan kuno jadi inungna teh. Syukur atuh ari kitu mah Ade. Ari nya mah maneh arek ngarobah adat. Hampura heula maneh ka pamajikan jika itu anu sahanteuna pamajikan maneh teh ku ciwa ku sikap maneh ye. Sarta mah oge kacida teu panujuna ku sikap maneh anu sabarna mah ya teh. Keun atuh peupeurining baheula maneh teh ye. Jadi barok jadi rampok tur ayeuna maneh rek eungkeut-eungkeut sadar daek ngeureunnan pagawean kitu patut. Eureun ti komplotan si Walak Dahlan tah. Tapi hanya akal adat maneh geuningan anu masih kene can robah galak bae ka batur teh leuwih-leuwih anak arek dikubur make jeung dar we garalut teu bisa nahan hawa nafsu. Padahal da keun bae prakara anak ayeuna geus hanteuna geus maot da meureunnan eta mah geus suratan nu kawasa kitu teh da geus teu bisa dirobah deui geus waktuna mah kabeh oge bakal maot termasuk urang itu. Ieu Ade ayeuna mah mending doakeun anak urang encu mah sing ditarima iman Islamna sing reug-reug di alamna. Tapi itu hari ceuk mah ye urang loba pikiran ulah kalaka namahan masalah anu anyar deui. Nya mah ari kitu mah kuring ge ngarti ayeuna mah sarta kuring ge hampura ka mah geus ngaleredakeun kitu kana persoalan ieu jeung tangtu emak kucewa ku kalakuan kuring tah sarta kuring janji erek minta hampura ka si Acih gitu. Syukur sok ayeuna mah minta hampura ka itu. Bari mah oge ayeuna teh rek napian heula segon ieu teh dileuyit tutueun rek sakalian disangu sarta cukup meunang 5 liter mah ke engke nyangu ngariung pas tahlilan dengan nama daging hajam we biasa 50 oge tempe we salapan geblek
tahu kentang oge capek kerupuk ulah kurang di 7 kilo juga tuh kayak itu tapungan pamajikan sarta menta di hampura geus kitu tuluy balanya ke persiapan kayak penting ulah berang teuing bisi kabur nararutup biasana alhor mah sok nutup di pasar teh nah kitu we nya marek meureuh ye rek nutuan nya mah siapa tuh ari kitu mama hampura we mah sakali deui kuring harita cek Mang Ade kitu nate bari terus nangtung muruk ka jero imah rek nyampeurkeun pamajikanana terus kadenge Mang Ade harita ngomong aci hampura kuring teh udah keur kapoekan tadi mah sakali deui kuring teh hampura Ari bi aci harita tembong murubutkeun cimatana terus keluar bijil tina sela-sela panona sarta ngawalon marengan hatena anu asa digerihan ku hinis bet asana teh tuluy pating sereset tuluy gek diuk dina luhur samak anu geus rangsak nyeri hate kami mah teh asa dileledakeun puguh ge anak maot kuno jadi bapakna kalakah ngadon di beungbeuratan deui tiba nganteur anak mah ka pamakaman ieu mah cih kalakah der we garalut jeung si Udel kumaha atuh ari geus kieu puguh kuring mah kucewa ieu ka maneh teh kana sikap maneh anu teu robah-robah tiba heula teh cek bi aci harita teh nya aci hampura atuh akang teh akang hampura rumah salah akang teh ayeuna mah geus hayu mendingan ayeuna mah urang pikiran keur mulasara anu jadi anak mendingan ge ayeuna mah kitu tah aci keun lah akang janji moal sakali-kali deui geus lah ayeuna mah mending ge urang tatahar keur engke tahlilan perkara persoalan akang jeung si Ude mah geus beres sarta geus damai ayeuna mah ayeuna perkara pipi akang jeung awak garaneuk hukeun bae sakieu mah da jamak we ngaranna lalaki ari itu kieu acan mah kitu tah ih akang mah ari kitu teh bakat geus ngalelewean ka kami kami mah dalin kahayang ieu aci-acihan teh da aci deui asa aya nu cocokan ieu iruk negara retek teh kunaon akang mah jeung bakat deui aya nafsu geus dilagarkeun teh sombong digerekeun ieu ngarasa leuwih kuat meureunan leuwih ti batur diri teh geus ieu mah hirup teh mending urang papisah we urang masing-masing ulah ngahiji deui ayeuna mah urang teh teu mimiti ayeuna ieu mulasara anak urang maot pek ieu ini sorangan tong hayang babarengan komo ngahiji sare jeung kuring mah geus hoream kami mah juga hati heula kitu ka pasarna kami gerek indit moal bareng duitna bagi-bagi bae kayaknya jeung bagian naon we kitu balanya sebutkeun sarta tuliskeun engke naon wae anu rek dibalanyakeun tah ieu kitu we perkara keur mulasara jeung tatahar engke mah ieu mah dasar kuring jengkelna ieu teh ngan tetep ieu akang kuring mah mung babarengan deui geus beres sagala rupana mah kuring anterkeun ka kolot kuring sarta talak bae sakalian ku akang meh jongjon kitu tah atuh dibere kitu mah Mang Ade teh langsung ngaleketei oge hatena sing sanajan awakna luhur jangkung si Mardada kumis atuh ngacedig tapi dibere kitu mah jadi lempes Mang Ade teh hatena peot awakna ngeleper sabab reuwas ngadenge pamajikana ngomong kitu malah cenah ngomong rek ngajak pipisahan yo aci ulah kitu nyarita teh ari taun teh sok kamana-mani maneh mah ulah tepi ka minta talak sagala ku perkara anu kieu eukeun we atuh da meureunan kumaha da Gus kieu kuduna ari perkara budak mah da meureun geus kieu jadi nah sarta akang panjanji akang rek ngarubah sikap jeung tabiat akang anu
samemeh kitu tah cih. Pokona mah akang moal sakali-kali deui pokona mah. Kitu nate Mang Ade Conim hampir setengah nyembah-nyembah ka Bi Aci. Hayang manehna dihampura tina sagala kasalahana sarta embung ari kudu pipisahan mah. Euleuh. Baraya sadayana waktosna kabujang seep ieu teh cageula atunya pidangan dongeng Sunda ti Mang Ridwan anu judulna Jurig Nagih Pati bagian anu kaopatkeun enjing urang lajengkeun deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.